dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Ke kiamat, kiamat dihudangkeun deui, geus dihudangkeun digiring ka mahsyar, digiring. Engkekan disebutan saurang-saurang, ngaran disebutan saurang-saurang, nupang heula-heula na disebut ngaran, teak ngaran Allah make abdu Abdullah diheula tah, Abdurrahman panggil diheula, Abdurrahim diheula tah, nu kos dari itu tah, Abdurrauf diheula. Pokoknya ngaran-ngaran Allah make abdu ieulah. Geus jadi proses teh mati ieulah. Jadinya namun ka surga, ka surga teh ieulah, mun ka neraka, neraka teh ieulah. Eta tah. Nomor kadua, ngaran-ngaran nabi. Baheula mah kan diurang loba ngaran Yahya, Isa, Nuh, Ayub, Sulaiman, Daud. Baheula mah diurang ge loba ku ari mah. Lamun aya nu menta ngaran ka kula. Salah lagi tawe. Lalaki. Kuma mendengaran na Yahya. Seru dia imannya Yahya. Tidakkan. Tidakkan Yahya tidakkan. Ya Allah kurang keren. Kurang keren cakiran dia. Masya Allah. Gak satu diganti kukula. Non. Yehey. Di Inggris kan jadi yehey. Tidakkan. Baheula makan tetangga abang ngaranana Ayub. Nah. Nah, eta anak Ki Arsad ngaranana Isa. Tuh kan, ngaran-ngaran nabi baheula mah Daud, Sulaiman, loba. Ku ari mah embung di mana? Sulaiman mah nya ngaranana sia embung. Ye, aya embung sia saya nu bagus bae cenah ke Solomon atuh. Nah, ngaran-ngaran nabi yeulakeun. Bangsa Pendi angel, angel Pendi mah mana, nabi lain, wali lain, pedagang bangkrut. Atau bul-bul Pendi aja. Tapi Pendi angel. Terus di mah, dia lah, kan kah itu. Nah, iya ngaran dah, bakal dihela-helakan ngaran. Ngaran Allah maka abdu, ngaran nabi, ngaran-ngaran ulama tafaul. Yang maya resepe ka Imam Ghazali di ngaranan Muhammad Ghazali. Tah, bapak kolot na ye budak Ghazali. Bapak turan kula keur sakola baheula. Ye. Haji Jali. Ghazali, tafaul berarti Nawawi, Syafi'i, Hamna Hanafi, Hambali. Ye, eta ngaran ti heula ge bakalna. Ti heula ge. Haji Nafi. Heula jana. Gingkrik bae dah. Heh, tapaul ka Imam Hanafi. Imam Hanafi jana ngaran. Hanafi. Direndengkeun ge jeung Imam Hanafi. Imam Hanafi ge cilek-cilek pun imam kiamat cenah. Hanafi. Atuh eta eta. Ngaranna tapaul. Nah, urang boga wali di urang ngaranna Hasanuddin. Ngaranan Hasanuddin, ku resep-resepna tapaul. Gas, ngaranna Hasanuddin ulama ke Maulana. Geus bae Hasanuddin, mantep. Tuh, ai geura. Nya, ngaran Allah geus tadi make abdu, ngaran nabi geus, ngaran ulama wali geus. Ieu naon ayo? Pendi, atuh ganti masalah, ngan ngawudu tetep. Atau ngejek koneng tuh menang mawa di dia kuari. Ya baca nanti kayak dayang aing. Aduh, ayah ganti ya. Masya Allah. Tuh, iya ngaran. Tuh dipanggil tiheula. Nah, nu bagus umat Kanjeng Nabi urang mah. Pakaianlah Ahmad atau Muhammad. Nah, ya selamat ke di akhirat. Selamat ke di akhirat dengaran Muhammad
diawali ku Ahmad. Bisa aja teh ibadah. Ih. Aduh. Ku agungna Kanjeng Nabi urang dimimitian ku Ahmad. Malaikat ge. Ieu bae ku malaikat ge. Ai amal jore ngaran bagus geuna. Ai bingung ku malaikat ge. Ari teu dikanarakakeun amal jore, ai dikanarakakeun aya ngaranna nih. Menghargai ka Kanjeng Nabi. Masya Allah. Ieu kan bingungnya lagi malaikat ge. Kumahakeun cek ngene ieu. Amal goreng tapi ngaran aya Ahmadan bejakan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Iya bener iya umat anjing iya mana coba benar sekian cirina iya make Ahmad sekian tapi tilok sholat Kanjeng Nabi ini urusan sholat teman-teman gampang teman bukan teman gak adil lo iya gak adil kumaha menghargai ka Kanjeng Nabi. Nah, nggak disumputkan ku malaikat aja balangkan karena raka. Sakitnya tapi ayah Ahmadan mah tetap di tangan deh kan ku Kanjeng Nabi. Tangan ku Kanjeng Nabi terus di neraka. Iya ayah kene bae umat ayu cegnya nae sia saya pendek. Mana mana kos kiamat sih? Ini seletang dia cegnya nae jadi arang sih ya. Kamu buka dosa nah itu ngeritit cek. Emang ngaran tuh make Ahmad ya Kanjeng Nabi dihapus emak lewat deket tendenan Ahmad tendenan Muhammad. Masya Allah Karim, lain letik-letik eta manfaat nak jaga di akhirat lantaran ia menghargai ka Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah acara tadi tah Ahmad Muhtadi Jailani. Yeuh. Malaikat ge kaget ieu Jailani di mana cekeuna ieu? Ieu Jailani. Jailani mah cek malaikat teh aya ge di negara Iran. Ieu mah kok kawaron Jailani. Kuduna mah kan Ahmad Muhtadi Al-Kawaroni. Iya Jailani. Nah ieu Jailani. Ya, pan pasti ku cinta-cinta naka Tuhan seh naka dibuang tuh eta ge jeung ngorok ieu jeung sia kumaha sih tuh eta ayo jadi darat tuh kan mantep. Masya Allah Karim. Nah iyalah orang Amerika orang Barat nyaritakeun apalah artinya sebuah nama tetapi orang Islam justru Kanjeng Nabi ge wasammihi idza wada'tihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wasammihi ngaranan ku anjeun wahai Aminah idza wada'tihi di mana anjeun ngalahirkeun ka ieu orok ngaranan Muhammadan nu bantak dengaran Muhammad satuh madu uqbah bakal di alam. Oke, ngaran-ngaran Muhammad dia, wakasan-wakasan segala rupanya terpuji. Semihi dawatotihi Muhammadan li annahu satu bandu ukbah. Mantap, ngaranan anu bagus aku mahaja Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyarita cak Kanjeng Nabi min hakil walad ala waladihi min hakil waladi ala walidihi salah satu asya hak anak terhadap indung jeung bapana tilu hiji ayusamiyahu bismin hasanin iza wulida ngaranan anak make ngaranu bagus dimana geus lahir bagus sakumaha tadi ngaran Allah make abdu atau ngaran para nabi atau ngaran para wali atau ngaran para ulama bismin hasanin make ngaran nu bagus cak agama ulah sembarangan ngaran ieu mah waduh ieu lahir penal nya we bulan naon bulan Desember geus desi masyaallah hayeuh ieu Agustus Agus
Iya mah September Septi. Masya Allah. Ari iya. Iya mah nopi aku lepekin. Ya garante teh para rugu urang mah. Ya Allah, ya Rabbi ku resep-resepna ieu mah ka artis Oma Irama. Ya dipake ngaran anak. Saya Raja Dangdut Roma. Ambo. Prak, sorana jore. Mending membagus jore. Tah, kudu ngarangki ayu samyahu bismin hasanin iza wulida hiji. Tah, ngaranan anak make ngaran nu bagus di mana geus lahir. Malah lamun lahirna poe Minggu kudu aya alipa nu bagus mah. Lamun poe Senin kudu aya nun. Lamun poe Salasa lam atawa sa. Lamun Rebo kudu aya roan atawa ain. Lamun Kemis aya kho atawa aya si. Segala homsa emang bangga kabogo homsa meren. Ingat banyak nak homsa. Lamun Jumat kudu aya jima. Bagus lah ya mah. Lamun Sabtu sin atawa ba. Tah sariti Sabtu eta. Sarboa Sabtu. Lah ye eta mah lamun endeuk make aturan-aturan perhikmatan. Keur henteu masalah. Tapaul mah teu kudu kos kitu geus.